Silalatu Gunung Salak. Silalatu Gunung Salak. Silalatu Gunung Salak dibaca sagemleungna dina roman fiksi sajarah nggambarkeun lalakon 100 tahun sabada pajajaran Burak. Lalampahan sanaya nu pinuh ku rupa-rupa carita tur warna kahirupan nu ngalaman babakti kaki Mas Tanu tapi kate weleh nandangan pitenah tur ngalaman huru hara di Bantarjati. Oge dipapaesan ku huru hara cinta sunia tapi kangalaman huru hara di alam siluman tuh tapi kangalaman huru hara di Sunda Kalapa. Tong hilap subscribe jempolna bagikeun di medsos para wargi sadaya sareng diantos pangrojong tur silaturahmina di kolom komentar. Kasugri pamirsa urang sami-sami pedar cerita dongeng Sunda pedaran Kang Gilang karya Aan Merdeka Permana dina judul Silalatu Gunung Salak. Silalatu Gunung Salak. Silalatu Gunung Salak. Dina episode Huru Hara di Bantarjati. Wilujeng ngadangukeun Waluya Dongeng Sunda. Nya bae anu daratang ka imah Nyi Sunia teh Kisoma jeung balad-baladna. Sampurasun ge oja. Kisoma uluk salam. Rampes, tua kampung. Ayo asup ka jero. Ieu mung pengopian aya kene. Ki Oja sorana dareh de. Ayo geuning. Kisilah teh aya kene. Ceuk Kisoma basa panto melenge. Sanaya kasampak kene titip nama teu katembong siga anu cua biasa bae ngan sanajan kitu ari sanaya mah tetep perlu hati-hati sameme sanaya ngajawab kurunyung nyerodiah ti dapur. Si Amang terek milu digawe beburuh di kebon kopi ari ku kami teh di idinan we da nya tuh karasa pisan butuhna ku tanaga lalaki teh. Gerawe kutua kampung ilikan ambu mah digawena teh lengle pisan sapoe teh bisa meti kopi sapikul sapoe bisa meti kopi sapikul teh geus untung teteh gera mun aya lalaki mah meureun jumlahna teh leuwih loba deui. Omong Nyirodiah siga anu mutuskeun yen sanaya teh kudu cicing bae di eta lembur kasugri pamiarsa. Boh Ki Oja, boh sanaya ngalalieu ka palebah Nyirodiah. Ceuk hate sanaya ieu budak teh calembeng jeung capetang. Malah sakapeung pamanggihna teh sok nyanyahoanan. Jadi kisela teh rek milu digawe nguruskeun kopi. Ari kami masalah kutua kampung. Moal rek ngoretkeun ka jalma nu hayang nyangan pangupa jiwa. Sok asal tumut bae kana sagala rupa aturan. Kumaha sanggup? Cenah. Nyirodiah geus nyelengkeung deui bae. Sanggup kitu Amang? Omongna megat kalima. Cicing sia Nyai. Ki Oja ngagebes. Kisoma lunga-klongok ka patengahan. Kamana ari Nyi Sunia? Pokna siga panasaran teu ningali Nyi Sunia. Nya atuh geus indit ka kebon ari manehna mah. Tembal Ki Oja. Ditempas ku Nyirodiah. Tuh nya, piraku awewe isuk-isuk geus muru digawe. Ari ieu si Amang masih keneh cindak kuli dieu.
Nu matak mun bisa mah gawekeun bae si Amang teh di kebon, omongna. Heeh, taya bayana melu hirup digawe di kebon. Ngan cek kami oge kudu tumut kana pasaratanana. Kahiji ulah njeun pola anu mawari riweuh ka ieu lembur. Kaduana kudu tumut kana kewajiban anu ditugaskeun ku tua kampung jeung katiluna naonnya. Kieu we ya. Sia ulah kumaha diganggu ku awewe urang dieu. Kumaha setuju? Ki Soma neuteub seukeut ka sanaya. Nyi Rodiah geus nyela deui bae. Satuju we Amang. Di dieu mah awewe teh ngan saeutik. Terus mun Amang cicing di dieu bat asa piraku wani ganggu ka ambu. Tibatan ngeganggu ambu mah atuh mending nang tayungan nya cenah. Budak teh pipilun nyarita bae cenah seuri keom. Sanya nama sanaya teh henteu kungsi togmolnya tujuan. Ngan teuing kumaha. Ningali sanaya cicing bae teh dianggapna teh satuju. Teuing meureun dumeh geus diwakilan ku omongan-omongan Nyi Rodiah. Mun ceuk Nyi Rodiah kitu sigana teh sanaya oge kudu kitu. Ari geus seubeuh mapagahan sanaya mah Ki Soma oge amitan. Kami teh arek nguruk ka kebon ieu teh, rek kontrol pagawe. Sarja bikin eta babaeun teh ka Nyi Sunia. Omong Ki Soma nitah ka bawahanana. Bungkusan tina jimpo diasungkeun ku Ki Sarja ka Nyi Rodiah. Naon ieu teh? Nyi Rodiah ulak ilik kana bungkusan. Naon deui atuh are lain dahareun mah. Dina zaman murid model kieu mah dahareun teh ajenna leuwih mahal tibatan inten deuleu. Nu mantakop tah tarimakeun, kasih kami ka sia Nyai. Ceuk Ki Soma bari unggek-unggekan. Ari geus kitu mah leos bae Ki Soma teh indit. Ngan samemeh jauh ari Ki Sarja mah nyaeta bawahanna Ki Soma kolu ngadeuketan heula sanaya. Pokna mangkade sia teh kudu bisa ngaping kasalamatan Nyi Sunia nya. Ngan awas ya. Mun newo-newo rasakeun. Cenah ngaharewos tapi mendekadenge ku Nyi Rodiah mah. Nyi Rodiah kucem. Ih, cenah bibirna nyungcung. Sanggeus mah geus jarawuh Ki Oja nalek sanaya. Sujang, bener sia teh rek ngumbara di dieu. Nya ari kitu anu dipikahayang ku Nyi Rodiah mah tuh. Kami oge teh bisa majar kumaha. Omong sanaya neuteup ka Nyi Rodiah anu geus ngalanggeor muru dapur deui. Syukur we atuh ari kitu mah. Keun ari geus disatujuan ku tua kampung mah. Kasalamatan sia oge kajamin. Ku urang kumpeni oge geus moal rek disah-sah deui. Omong Ki Oja. Ngan mun mah kami tulus diampihan di dieu. Nah Nyi Sunia moal naon kitu? Sanaya nyarita semu nyelidik. Manehna teh hayang nyaho pisan kana eusi hate Nyi Sunia. Ulah diasupkeun kana hate mun ningali manehna siga anu teu mere budi teh. Manehna teh hiji awewe anu salila hirupna ukur ngalaman kejadian-kejadian goreng bae. Bareto keur jaman manehna masih keneh parawan. Kahormatan dirina salaku awewe teh geus diruksak ku jalma nu ngaranna si sanaya teh. Ceuk kasarna mah Nyi Sunia teh digadabah ku si sanaya. Malah ceuk beja teh kolu cenah rek maehan maneh. Nya malah ceuk beja mah ku hina-hinana dirurujit ku eta jalma. Nyi Sunia harita teh kolu rek maehan maneh. Ngan untungna Sunjaya anakna Ki Maskara daek ngalelemut teh. Daek ngajenan jeung daek ngajait nasib Nyi Sunia. Ceuk Sunjaya harita cenah kami mah moal deuk ningali syariat Nyai anu ceuk batur mah geus eueuh ajenan. Asal Nyai daek dikawin, kami moal ngamasalahkeun atawa ngungkit-ngungkit kana hal-hal anu geus karandapan ku Nyi Sunia. Tuh, sakitu mulyana Sunjaya mah. Maka daek ngajait nasib awewe anu ceuk batur mah geus kakotoran cenah. Omong Ki Oja matak panas kana hate sanaya. Da pugu asa teu kitu kajadian anu sabenerna mah. Sanaya ngegremet na jero hatena.
Mana ku pinter-pinter teuing si Sunjaya ngareka basa. Manehna dipunjung dipuja, aing dipepahekna. Ki Oja geus nyarita deui. Tapi kabagja nyusunya teh henteu lana. Sabab kakara oge sabulan di sisi leuweung Pajajaran teh aya perang campuh begalan pati antara balad Kumpening ngalawan balad Kimaskara. Di pihak Kumpeni teh kaciri aya si Sanaya jeung si Tanujiwa. Nya maranehna pisan anu pangganggasna dina ngebasmi baladna Kimaskara mah. Bari taya ras-rasan pisan deui. Si Sanaya nganiaya Sunjaya kalawan ganggas. Deudeuh teuing Sunjaya. Cenah basa layonna kapanggih ku urang ieu. Awakna teh mene disiksik diwalang-walang da teh. Mane geus eueuh bagian awak anu nyesa. Kacipta eta si iblis Sanaya teh nya. Meureun di ditu mah manehna teh hayang males pati meureun dabongan polah culikana ka Paraga ku Sunjaya. Leuwihna ti kitu meureun si Sunjaya teh, si Sanaya maksud teh. Ngarasa panas hatena sabab Nyi Sunia dikawin ku Sunjaya. Omongna panjang lebar beuki muriding kana punduk Sanaya anu ngadenge ka Sugri. Murunding teh dumeh karasa sakitu kejemna anu mitenah ka manehna nepikeun ka sakumna jalma mika ceuceum ka manehna. Padahal kejadian anu sabenerna mah di sisieun leuweung Pajajaran lulasan taun ka tukang teh. Sanaya mah nyaho pisan. Lain kawas nu cikeneh dicaritakeun ku Ki Oja kajadian anu sabenerna mah. Nya ari Sunjaya mah paehna teh kapan dina pangperangan anu lumangsung di sisieun leuweung Pajajaran. Tapi paehna Sunjaya teh lain ku gawe Sanaya. Sanajan tetep aya patalina oge. Kieu kajadian anu sabenerna mah ka Sugri. Harita teh dina perang campuh di sisieun leuweung Pajajaran teh Sunjaya toleh ngintip-ngintip hayang maehan Sanaya. Sunjaya teh harita mekel pakarang Trisula. Kalawan ngabongohan manehna rek nubles tonggong Sanaya ku Trisula. Meungpeung Sanaya harita teh keur dikepung ku baladna Kimaskara opatan. Ngan ku sabab Sanaya mah iceus sakitu manehna harita keur dikepung oge. Serangan Trisula teh bisa ditakis ku tarik-tarikna nakis awak Sunjaya ngacleng ka tukang. Pon kitu deui lawan Sanaya nu opatan ngaracleng ku takisan Sanaya. Cilakana basa maranehna ngacleng teh dipapag ku pasukan Kumpeni anu samagreng ku pakarang seukeut. Jalma nu limaan ka asup Sunjaya henteu bisa mangga pulia. Sabuat maranehna nalangkarak pakarang seukeut bogana Kumpeni kayaning Gobang, Tumbak, Trisula. Ka asup Trisula bogana Sunjaya dipake nublesan awak Sunjaya sorangan. Kitu kajadian teh ka Sugri. Nah tiwasna Sunjaya balukar pola Sanaya eta mah meureun gumantung kumaha netepna bae. Tapi lamun aya nu nyebutkeun yen Sunjaya teh paehna ku leungeun Sanaya, manehna teh saenyana mah henteu narima. Kan lamun aing rek ngangles. Nah kumaha carana atuh? Moal aya saksi anu sanggup nyebutkeun kajaba urang Kumpeni. Dina ayana oge da acan tangtu sanggup mupus kacicip urang lembur ka aing. Omong Sanjaya dina jero hatena. Angot ayeuna Sanaya mah geus beung-beungan rek micin ngaran sorangan tina hirupna. Atuh kitu sababna Sanaya sanajan aya jalma haripeunana saperti Ki Oja anu beak bersih ngagogoreng manehna, Sanaya mah henteu bisa nambalang. Sabot Sanaya jeung Ki Oja ngobrol ka pakarangan teh kurunyung Ki Yaksa. Acan oge tepi kana golodog Yaksa teh geus gogorowokan nyalukan Nyi Rodia. Rodia, hayu urang ngalamuncang teh ceuk Yaksa gogorowokan mani cowong. Nyaho aya Yaksa nyamper Ki Oja ngagorowok nyalukan Nyi Rodia. Rodia, itu Yaksa nyamper. Cek Ki Oja terus corowokan. Rodia ngurunyung ti dapur bari judad jadeud. Hakim mah ribut bae. Da kunyai oge kadengnya atuh sora si Yaksa teh.
Omong Nyi Rodiah baketut hasem. Montong susah sisi kitu. Eta teh anakna tua kampung Omong Ki Oja ngagelendeng dumeh Nyi Rodiah nyaritana belengong. Ah tuman, beki di alam teh baki ogoan. Ken be antep ah tuman. Tembal Nyi Rodiah masih keneh jamadud baeut. Sabot kitu ari Yaksa mah angger we gogorowokan menit sabar sabab Nyi Rodiah teh teu bae daek ngelol. Rodiah, ayo atuh lain rek ngalamuncang teh ceuk Yaksa bari lu ngalango deui. Kurunyung Nyi Rodiah tina lawang panto. Naon atuh mani gogorowokan kitu Gandeng? Tuh, hateup kami mani ngaburusut kitu kaeundeurkeun. Nya kaeundeurkeun ku sorana gogorowokan. Daek kitu ngagantian. Omong Nyi Rodiah ngadilak. Gampil anu kitu mah. Karemen tawe ka bapak lah. Ayo tuh gewat. Ngalamuncang ka leuweung mumpung hade poena ieu. Omong Yaksa ngaburu-buru. Aya nya nah saha anu ujak-ajak ngalamuncang sagala? Omong Nyi Rodiah kerung, panonna disipitkeun jeung sirahna dangdak dengdek bae siga nu keur ngingat-ngingat. Ari Rodiah bet pohoan. Kapan mangkukna sama meh nyai diiwat deungeun teh. Cenah rek ngalamuncang keur minyak. Omong Yaksa ngingetan. Sanggeus ngahulang sajongjongan Rodiah teh kakara unggek-unggekan. Nya hampir we poho. Amang, hayu anter nyai ngalamuncang ka leuweung. Ceuk Nyi Rodiah asup deui ka imah. Atuh Yaksa teh muru milu ka jero. Nyai, nah abet ngajak batur. Sora Yaksa kadenge siga nutugeuna. Har, nah makin nanya kitu. Bener mangkukna kami terek ngalamuncang. Tapi nah iraha kitu kami ngajak di dinya ye. Ceuk Nyi Rodiah ngancunan. Yaksa beureum beungeutna basa Nyi Rodiah nyarita kitu teh. Atuh angot basa Nyi Rodiah ngadon memaksa sanaya supaya daek milu ka manehna mah. Amang, hayu atuh urang ngalamuncang. Cenah malah make nyampeurkeun sagala. Kituna teh bari ngagugunyeng leungeun sanaya. Digugunyeng kitu ku Nyi Rodiah sanaya jadi salah tingkah. Utamana mah sanggeus ningali Yaksa bangun anu ambekeun ningali manehna digugunyeng ku Nyi Rodiah teh. Atuh Nyai baturan we ku Den Yaksa. Mun dibaturan ku Amang kumaha atuh Ki Oja di imah ngan sorangan. Omongna neuteub seukeut ka Yaksa tapi bari ngiceupan. Caritaan kitu Nyi Rodiah mah ngadon tetenjrag kana palupuh tanda ambek. Ari Amang, da kami mah lain minta dibaturan. Rek nitah ieu mah. Amang kudu ngalamuncang sabab urang teh perlu nyieun minyak keur cempor. Nah rek mopoe kitu ari peuting. Omong Nyi Rodiah samukeuheul. Ngadenge Nyi Rodiah siga nu neangan jalan malar ukur di baturan ku manehna sanaya mah ngadon ngabalenyeh seuri. Atuh meureun Den Yaksa oge bisaeun ayeuna rekel kana dahan muncang mah. Kumaha Den Yaksa? Bisa naik kana tangkal muncang? Omong sanaya. Same meh Yaksa ngajawab geus dipiheulaan manten ku Nyi Rodiah cenah. Moal bisaeun Yaksa mah. Sapopoena oge di imahna ge tara bunta bantu ka kolot. Pagaweana teh ukur hayang diladenan we ku bujangna. Omong Nyi Rodiah baketut. Pikeun kadua kalina sanaya mah saukur seuri leutik. Kieu we atuh ayeuna mah. Nyai Indit ngalamuncang dibantuan ku Den Yaksa. Ceuk sanaya. Embung Nyai mah. Kapan tadi oge disebutkeun? Yaksa mah moal bisaeun. Nyi Rodiah geus tetenjrag deui bae manis siga budak ogo. Dengekeun heula. Abang teh can rengse nyarita teh. Omong sanaya. Nya kumaha kitu? Nyi Rodiah geus nempas deui bae. Kieu Nyai ngalamuncang dibantuan ku Den Yaksa. Kemun Den Yaksa tetela teu pati loba ngalamuncangna kakara ku Amang. Kumaha satuju? Omong sanaya neuteub ka Nyi Rodiah. Jadi Amang oke rek milu. Ceuk Nyi Rodiah puguh we. Tembal sanaya.
Tah mun kitu mah tita tadi atuh rek milu kitu. Tembal Nyi Rodiah cenghar deui ayeuna mah. Hayu atuh, ayeuna Amang. Omongna bari geus gesut ka dapur ana balik teh geus ngelek boboko cenah majang wadah muncang. Gejlig Nyi Rodiah teh turun tina golodog. Bari henteu nolih ka yaksa manehna mah langsung we ngiciprit ninggalkeun pakarangan. Atuh yaksa oge ngiciprit nyusul ti tukang. Sanaya mah amitan heula ka Ki Oja. Aki, wayah we di imahnya ngan sorangan cek sanaya. Keun bae da geus biasa ieu. Tapi mangkade pangapingkeun barudak. Utana si Rodiah. Da eta budak teh rada lenger. Jeung bisi hara kaden jaksa deui. Tembal Ki Oja. Ari geus amitan mah sanaya teh geuwat leumpang gagancangan sabab Nyi Rodiah geus indi ti heula. Nya we sakumaha caritaan Ki Oja, geuning Nyi Rodiah teh budakna budak harak, sakurang-kurangna harakna teh kajajak ka yaksa teh. Nyi Rodiah masih ge anu embung di deketan ku yaksa. Saban deket saban ngajauhan malah mah basa yaksa nyekelan dengan Nyi Rodiah teh dumeh rek ngajeleng kana kamalir. Nyi Rodiah teh kekepehan lantaran yaksa keukeuh bae nyekelan leungeunna atuh ku Nyi Rodiah teh ditongtak satengah disuntrungkeun. Balukarna awak yaksa teh tikosewan ku jubar. Aduh, tolong. Yaksa usah oseh dina kamalir anu caina ukur saratuur. Ngan ku sabab eta kamalir teh dasarna pinuh ku lukut. Saban yaksa nangtung sabantis heuleuh deui atuh bujurna teh ngagedebut sababaraha kali. Nyi Rodiah mah ninggalkeun bari ngeh ka seuri. Cing atuh ulah kacengkat den. Keun ku Amang ditulungan. Ceuk sanaya bari ngadongkang bari rek ngajait awak yaksa. Tapi yaksa teh jiga narah ditulungan ku sanaya. Buktina waktu leungeun sanaya ngarongkong teh geuwat dikepeskeun ku yaksa. Waktu ngepeskeun satakerna awakna kagebingkeun atuh balukarna manehna teh tikusruk deui bae kecebur. Aduh, tolong. Yaksa kokosehan deui bari terus tulung-tulungan. Diseungeuseureikeun deui ku Nyi Rodiah mani bangun anu ngeunah-heunaker. Tuh, cepek Amang oge mending ditulungan den yaksa. Omong sanaya bari milu seuri sanajan ukur dipengek oge. Ari geus ditulungan ku sanaya mah yaksa teh henteu sakarak-hara kajaba bajuna bae cipruk ku cai. Yaksa kukulut tus lalamunan. Nyai mah mana dileka ka kami teh. Cena. Nyi Rodiah nambalang. Dileka kumaha? Sidik dirinya anu bodok mah. Kalah kalege gue rek nulungan batur padahal ngajaga keselamatan sorangan bae oge geus teu bisa. Cenah bari manyun semungahina. Basa geus manggihan tangkal muncang anu nya jalugjug nya badag yaksa teh ku sanaya ditawaran. Naik Ari maksud sanaya mah mun yaksa bisa nerekel ngalamuncang atuh sahanteuna bakal boga jasa keur tembongkeuneun ka Nyi Rodiah. Tapi basa kusna jadi tawaran ti heula naik kana tangkal muncang anu nya jalungkung nya badag teh manehna mah salah tampa pokna oge. Nah sia ka aing teh bet nganggap bujang gitu. Ari sia teh can nyaho kitu aing teh anak saha? Omong yaksa menolak cangkeng bari gado dangoh neuteub seukeut ka sanaya. Ih, teu pisan-pisan ieu tanun, tembal sanaya handap asor. Nyi Rodiah mah langsung bae nambalang. Keun bae montong nitah ka manehna, da moal bacuseun ieu lah. Sok Amang, sok wae ku sorangan. Kade muncangna kudu anu geus kolotnya ambeh loba minyakna. Omong Nyi Rodiah jamedud. Sanaya unggek tanda taat kana parentah Nyi Rodiah. Ada geus kitu mah ngan tarekel bae sanaya teh naek kana tangkal muncang. Sakitu tangkal muncang jangkung badag teh sanaya mah bangun geunah bae teh tarekelan. Awakna maneka tingali hampang pisan sakedeung oge geus aya dina dahan anu pangluhurna.
Dina dahan anu rada leutik sanaya teh jungnang geus kitu mah ngajulan buah muncang. Dipilihan anu karolotna wungkul bangun anu gampileun pisan jeung bangun anu terisi murag. Setengah legeg samelara mah dahayang nembongkeun ka yaksa yen manehna teh boga pangabisa naik tangkal. Naik kana tangkal muncang maksud teh. Ningali sanaya celog ka ditu celog ka dieu yaksa mah babarakatakan yang serikeun. Halus euy, bade suwe beruk tah. Cenah ngahina. Ku sanaya mah teu dipake hate, malah ukur sakotea panehna mah geus turun deui bari dina bajuna anu dijieun buntelan teh geus pinuh ku buah muncang. Sanggeus turun burusut buah muncang teh dipindahkeun kana boboko. Kurang kene amang, kakara satengahna ieu mah, omong Nyi Rodiah bari ngagunduk-gunduk muncang. Ngadenge Nyi Rodiah nyarita kitu yaksa maju ka hareup. Ganggu kami ayeuna mah lah. Tingali. Kieu geura ari ngalamuncang teh. Ulah dipilihan, ngalilakeun waktu teh. Cenah bari langsung bae nerekel kana awak tangkal muncang anu badagna 2 tangkeupeun jalma dewasa. Angsrod. Kakarasa parapatna yaksa mah geus eureun sabab dampal leungeunna karasa peurih. Nyi Rodiah ngagorowok di handap. Buru atuh, menileleda kitu, omongna keseleun. Ngarasa era digelendang ku Nyi Rodiah, yaksa ngangsrod deui. Beuki luhur ngangsrod leungeunna beuki peuriheun malah awakna oge meuni karasa ngaleper balas ku capek nangkod bae. Ku sanaya oge kabireungeuh yen sabenerna mah yaksa teh moal mampuheun nerekel tepi ka luhur. Den, sok turun dewe lah, bisi labuh. Sanaya ngagorowok rada hariwang. Tapi anu dititah turun batan ngagugumah kalah kabeuki nerekel ka luhur. Den, turun den, ceuk sanaya ngagorowok deui. Yaksa nyentak di luhur. Gandeng sia. Nah dikirana anu bisa naik teh ngan sia bae. Deulegeun ieu. Deulegeun aing geura. Cuk yaksa bari oleang. Yaksa gogorowokan sabab waktu manehna nyentak teh leungeunna morosot teu bisa nahan kana tangkal. Ningali kejadian kitu anu sanaya teh menikah ti daruwaseunana. Manehna geuwat ngalalempang awakna, ngira-ngira lebah mana awak yaksa teh muragna. Ceuk angkanan di mana murag teh rek geuwat disanggap. Saenyana mah sanaya teh geus bisa ngalalempang. Orok kaya awak yaksa anu murag teh ninggang heula kana dahan muncang. Atuh samemeh kasanggap teh awak yaksa kaganjel heula. Hak cenah. Sanaya tanggah bari hatena teh kebeku hariwang. Siga-siga haridu yaksa teh nenggel pisan kana dahan tangkal muncang. Malah yaksa teh teu kadenge aduh-aduhan. Anu dipihariwang yaksa teh teu eling ku alatan tatuna kawilang parna. Ari geus nyaho kitu mah gura-giru sanaya teh nerekel ka luhur sanggeus bisa nyangkeh awak yaksa geuwat dibawa turun. Dipareksa teh nyawe tulang igana aya sababar hahiji anu potong. Ningali kitu mah Nyi Rodiah oge katingali manireuwaseun. Kumaha atuh amang? Cenah hariwus-wus. Nyaeta tatuna teh kawilang parna geuning. Tembal sanaya bingung. Bingungna teh kumaha nya tanggung jawab ka kolotna. Pae henteu amang si yaksa teh? Ceuk Rodiah beuki hariwang. Ah henteu. Geuning cicing wae teu diceritaan. Tadi mah geuning piraning teh soledat kana solokan oge mani awong-awongan. Omong Nyi Rodiah. Hayu, urang bawa balik we. Ceuk sanaya bari ngarawu aya awak yaksa. Yaksa anu masih keneh teu eling teh dibawa balik ka imah tua kampung. Ari datang kadinya di imahna teh keur eueuh sasaha kajaba bujangna wungkul anu rariweuh teh puguh dumeh anak tununganna tatuparna. Cenah Ki Soma katut bawahanna mah keur ngontrol ka kebon. Ieu tungguan heula den yaksa nya. Keun bae kami anu nyusulan ka kebon mah. Omong sanaya bari biur bae muruk kebon. Teu wudu rada lila da geuning kebon teh rada anggang ti lembur. Basa anjog katungtung kebon teh ukur aya nu keur digarawe.
anu diteangan mah teu kapanggi. Nah kemana ari tua kampung teh nya kisilah? Omong sanaya semu bingung. Ah, itu we meureun. Ngahelaran isunya. Jawab salah saurang anu keur digarawe. Halis sanaya kerung. Nah di mana atuh ari Nisunya teh digawena? Nisunya teh siga anu embungeun di deukeutan. Nu matak-metikna teh beuki ka ditu, ngajauhan ka mumunggang pasir. Tayeuhna mah meureun si Soma oge ngudag-ngudag teh ka ditu. Ceuk pagawe bari nuduhkeun ka tebeh mumunggang pasir. Henteu dengkekeun deui sanaya mah langsung bae lumpat murut tempat anu cikeneh dituduhkeun teh. Hatena karasa teu geunah, da eta bet aya beja nu mantak mah panas kana hatena ka Sugri. Teuing ieu teh rasa timburu teuing ukur ka Hariwang. Ari Hariwang namahnya eta dumeh nyaho. Nisunya teh narah di deukeutan ku tua kampung, tapi anu hayang ngadeuketan hantem bae sasontrol. Sanaya mah Hariwang da geuning kitu sawatara lalaki mah lamun geus hayang ka awewe teh polah nu kumaha bae oge sok dipilampah. Aing mah Hariwang kajadian heubeul kaalaman deui. Omong sanaya di jero hatena. Atuh sanggeus mikir kitu mah, sanggeus manehna henteu kaawaskeun ku batur. Ngan juringkang bae lompatna teh ngapalicet ngagunakeun ilmu pecang mesat. Nya ilmu pucang mesat maksud teh. Lumpatna ngablesat kawas pucang lumpat, matak helokeun jalma lamun mah manehna pareng nyaksian. Tapi dasanaya teh geus janji. Dina kahirupan sejen mah manehna moal nembongkeun pangabisa. Cenah mah rek jadi jalma biasa we. Atuh kitu sababna salila ieu teh sabisa-bisa ulah newo-newo pamer kabisa. Tadi oge ari geus kajadian mah make boga rasa kaduhung sagala rupa kaduhung make ucelag acelok dina dahan muncang. Kusabab dianggapna gampang alatan panas embung kaelehkeun ku yaksa oge nyoba-nyoba hayang ngungkulan. Padahal anu dipraktekeun ku sanaya harita mah moal bisa diturutan ku jalma biasa. Da atuh sanaya teh ngagunakeun ilmu hampang kapas nepikeun ka awakna teh ararenteng. Datang ka mumunggang pasir sanaya ngadenge sora awewe jejeritan. Kasugri pamirsa, mitra kaum dangu anu mulia, urang cekapkeun dugi ka dieu heula radaran carita dongeng Sunda Kang Gilang dina judul Silalatu Gunung Salak karya Aan Merdeka Permana. Urang tepang dangu di enjing di channel YouTube Dongeng Sunda Kang Gilang, Gilang Kasna di channel. Wilujeng kantun Waluya Dongeng Sunda. Waluya Dongeng Sunda.